baheula nepi ka kiwari desa eutik jalma nu neangan rezeki pajarkeun teu aya anu dibelaan kan duit jeung harta jadi popohoan. Di dunia hirup sakama-kama tetoli kadulur kasasama temake patokan agamana pokona asal senang manena elmuna nuluhung dipake adiku hartana nuloba dipake ngalaga teemut kadulur baraya pamili sumawona eling kana wajib mati. Di dunia hirup sakama-kama tetoli kadulur kasasama temake patokan agamana pokona asal senang manehna elmuna nuluhung dipake adikku artana nuloba dipake ngalaga teemut kadulur baraya pamili sumawona eling karena wajib mati.